Alhamdulillah para mitra Mang Jaya ngadugikeun dongeng cenah para wargi nu judulna Jawara Batu Karang. Karangan apihnana dugi kana waktosna hartosna mah tamat kitu para wargi ayeuna. Hartosna kana waktos tamat hapunten saur Mang Jaya oge sareng apihnana. Mang Jaya sareng apinana nedah hapunten ka para wargi sadaya bilih kasabit nami kasebat tempat kagambarkeun lakuning perlampahan kacarioskeun lembur matu Banjar Karang Pamidangan oge para mitra sadaya hapunten sanes dihaja mung para mitra siga nama kalersan mungkul sanes nama carios fiktif para mitra carios fiktif teu aya buktosna teu aya namina ge fiktif atuh ai carios teh ai dongeng teh di hade-hade sangkan sae di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga kitu nya para wargi. Aduh mangga atuh ayeuna Mang Jaya sareng apinana bade amitan bae dina ieu dongeng. Insyaallah Mang Jaya bade ngadongeng carios sanes dina waktos enjingna. Hatur nuhun ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mitra pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Jawara Batu Karang. Kumaha terasna ieu dongeng para wargi mangga urang lajengkeun. Sok sanaos dijaga oge kumargi Jaka Wanara para wargi alias si Jawara Batu Karang alias si pahlawan Guha Walet. Anjeunna teh para mitra dibere tugas nyaeta ku nu jadi guruna. Anu memang guru nama paras teu aya para mitra. Nah guru nama namung ningalkeun hiji kitab. Nyata anu disebat Nini Jirinting teh para wargi. Mung kitab eta diajarna teh di paparah sareng deui ditungtuna teh ku nyaeta Aki Wanara. Aki Wanara masih kene aya para mitra di Guha Walet. Mangga urang teraskeun ieu dongeng nu judulna nyaeta Jawara Batu Karang. Atuh para mitra tugasna anjeunna teh nyaeta pikeun nyokot senjata nu disebut tongkat batu karang nu saleres-leresna anu ayeuna dipiboga nyaeta ku si Rabok teh. Kumargi elmuna kacida luhurna teu tiasa dihalangan ku anak buah si Rabok. Terang-terang tos aya di hareupeun guha we para wargi. Ieu nu tiluan teh opatan teh. Kubuhan elmuna kacida hebatna. Lain nu sanes mah wah tos ditarahan gitu. Ku balad-baladna si Rabok sameme nepi ka eta guha oge. Mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna Jawara Batu Karang. Harita para wargi geus pada ngong-dangong. Opatan para wargi anu katelaha Jaka Wanara sasarengan sareng nining pon kitu deui nyisumi katut jang tanu. Atuh di hareupan kuduaan anu katelah si Rabok jeung deui nyaeta nu katelah Rahmi. Hiji mojang para wargi si kasebelan si ganggarangan bikangna teh. Aduh, mangga urang teraskeun. Harita Jaka tuluy nyarita. Sabenerna kula aya dua maksud. Kahiji rek nyokot senjata nu disebut tongkat batu karang. Kula dibere tugas kudu jadi guru kula pikeun nyokot eta senjata. Lantaran eta senjata lamun dicepeng ku Andika bakal nimbulkeun masalah nu kacida gedena. Nyaeta bakal hancurna sing sakura jago-jago silat. Da ieu nu ngakibatkeun eta senjata ku kula rek dicokot. Atuh pon kitu deui. Kula rek nebus janji. Kula rek nebus janji hutang pati bayar pati. Hutang uyah bayar uyah cek paribasana. Bapak kula ku Andika geus ditandasa. Mangka ayeuna kula rek nebus pati. Kula rek bebela kanu jadi bapa. Ayeuna waktuna kula rek males ka Andika.
Wah, budak bau jeringau. Dedengian rek males pati ka dewek, Dedengian rek males pati ka dewek, Dedengian rek males pati ka dewek di dah. Nah, itu teh bener apa caritaan Anika. Nuker dina kain mabok dulu. Cek si Rabok bari ngalengak siri para mitra sadaya. Harita tuluy nanya. Naon ka becusia, Naon ka becusia? Najan kula taya kabisa ge tetep rek nagih janji ka sampean. Sabab jauh di jugjug anggang di teang. Cek paribasana lain palid kabawa ku Cikii. Tapi kaula datang ka dieu. Laku lampah nyata rek ngalunasan hutang Andika. Andika nyieun balitungan. Baheula jeung bapa kaula ayeuna mangka Andika kudu balitungan jeung kaula. Kitu di antarana. Ciah, sombong ilaing euy. Na boga tangla naon ilaing teh mata kumawani dantang-dantang ka dewek? Nah godo boga gunung panangeuhan ti mana Andika, budak bau jaringao? Waduh jeung mawa nu gareulis, alus atuh. Sarua we jeung nyodorkeun nu gareulis kieu mah ka kula. Ngadenge omongan si Rabok kitu, Rahmi meletet ka si Rabok ti ditu nama. Manehna ge ngarasa timuru lantaran si Rabok make naksir kadua wanoja anu geulis, nu kahiji ngaranna Nining, nu kadua ngaranna Nyi Sumi. Ari pikeun Nyi Nining jeung Nyi Sumi mah tenang-tenang we. Sok sanajan si Rabok ngomong kitu ge, manehna tetep sok sanajan kitu caringcing pageuh kancing. Atuh harita para mitra sadaya, tuluy si Rabok ngomong deui, sok sia rek ngandelkeun naon sia wani-wani rek wani nebus pati dewek, Ngandelkeun ieu yeuh, jawab Jaka Wanara bari ngacungkeun pereupna nu duanana para mitra sadaya. Atuh tuluy harita si Rabok nyarita deui. Nasi lain geus tega kana pati. Ceka si Rabok molotot asa dihina basa ku Sema. Ya mun kula boga kasieun keneh mah atuh. Moal datang ka dieu kula teh. Jawab Jaka para mitra taya kagimir. Sombong sia. Nah dia tempat naon deuleu? Ngon garong anu jahat sia anu ngaruksak masyarakat. Cek Jaka Wanara bari ungeuk ke gede wawanen. Lamun nyaho di dia ngon garong pasti silaing baka barik ngaran. Sok ay dari kumaha karep silaing ku dewek rek diayonan. Cek si Rabok bari nyekel perah bedog. Bari nu sabelah nyekel senjata nu disebut tongkat batu karang. Sok sakawani Andika ku kula rek diayonan. Jawab Jaka Wanara waspada bisi aya nu ngabongohan. Wah, lalaki lawan lalaki nu awewe lawan kula. Ya, anu lalaki lawan lalaki awewe lawan dia. Lawan dulur kula maksud deh. Nya bener atuh. Pantes lalaki lawan lalaki, awewe lawan awewe. Sok sanajan duanana ge ku kaula. Moal burung ditambul lah, moal dikejoan. Tema Rahmi sombong naker para mitra nyaritana. Para wargi anu mulia harita keneh atuh puguh we. Harita Nyi Sumi nyarita. Nah, dasar awewe cabul. Tama-tamaneh menilogor kitu kulat kelet we kalalaki baturnya. Nya puguh gagah atuh Kang Jaka mah. Nya kasep, nya gagah. Nya aduh bukan mah moal aya duana we. Pasti we matak sugema ieu mah. Ngekeuweuk nu kieu mah. Bari para wargi sadaya. Harita tema panas. Nyi Sumi teh ka awewe anu katelah Rahmi teh. Maklum Nyi Sumi mah geus nyaho sarsilahna Rahmi saha sabenerna Rahmi. Eta Rahmi teh lain ukuran wanoja tapi hiji kolot. Pantar nini ngan kulantaran bisa ngareka diri, bisa ngajaga kesehatan jeung bisa ngajaga cenah para mitra keayaan diri mata katingalina teh siga rumaja bae. Walal mentong loba bacot sia. Gerak cabut cah bedog silaing pokokna mah tah mun sia modar eta salaki sia bakal direbut ku aing. Ide nyaan bener ilaing nyebutkeun dan salaki silaing gagah memang bener gagah. Ya kaula ge resep kanu kieu mah. Terus terang bakal jadi milik kula. Tema Rahmi bari nyabut caper bedogna para mitra. Nu katelah bedoga si gelap teh. Sangka manehna mah nu datang teh meureun para wargi
lalaki boga pamajikan dua pangna ngomong gitu ge. Sok sia gara maju kurang ajar. Rahmi nangtang-nangtang. Kolebat para mitra sadaya bedog anu ngaran si gelap. Matak silo mata musuh ngagempur katojo kulayung. Harita nyinining ge waspada. Barang harita teh si gelap rek nyabat rikat munur ngagiwar bari terus males panarajang. Kamusuhna bari silih serang pada wani. Ayeuna para mitra langsung atuh Rahmi dirempu kudua. Panarajang Rahmi harita teh kaitung rikat, tapi munurna nyinining oge teu eleh kesit. Sabab geus kaancikana pindah tanaga jurusna nyaeta ti Jaka Wanara teh. Lamun teu kitu mah meureun dagingna geus semolongo ku seseukeutna bedog anu disebut si gelap teh. Sakitu seukeutna mangka seranganana telengesnaker. Para mitra anu mulia, hati-hati, Nining. Oge hati-hati ya. Hati-hati. Oge. Pokona mah ya. Kudu hati-hati. Nyi Sumi, hati-hatinya. Kanuduaan harita teh Jaka para mitra ngelingan. Sabab temong atuh pamah kapamorna. Dua para wargi sadaya dua mojang. Ngajawara ngalawan para wargi hiji mojang anu keur pada tandang. Memang para wargi derek ngadu jajaten. Pa awas-awas papelit-pelit parikat-rikat. Ngadu ilmu panemu jampe pamake. Mecak daya pangabisa ngetrukeun kabeh pangarti. Keur ngabela jiwa ragana katut kahormatan pagurona. Para mitra jawara awewena tea para wargi sadaya. Geus tandingan ayeuna mah tandingna teh karija para wargi dugdeg bener-bener duanana ge. Tiluan teh pada ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake. Malah harita para wargi Nining jeung Nyi Sumi siga nu geus kompak naker dina ngoning nyerang ka Rahmi teh. Tapi Rahmi ge para wargi manehanana atuh teu eleh geleng. Manehna tetep ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake pikeun ngayonan ieu dua mojang. Ari Jang Tanu mah ningalikeun we sing sakur kajadian nu tumiba dina mangsa harita. Memang para mitra Jang Tanu teu elu biung. Tapi sok sanajan kitu lain berarti Jang Tanu teu boga ilmu panemu, ilmu namah luar biasa luhurna. Para mitra anu mulia caturkeun nuker adu hareupan teh nyaeta antara Jaka Wanara ngalawan si Rabok teh. Harita para mitra sadaya atuh tuluy Jaka Wanara nyarita, sok gera cabuta tongkat batu karang teh deuleu. Gera kaluarkeun kerisna ku kula bakal diayonan ye. Ku kulit jeung daging kula. Temal Jaka Wanara. Wah! Mun si laing rek ngalagar, dewek ge moal make pakarang deuleu. Sarua pada di lagar. Hah? Ya karunya bising si laing jadi buntung leungeunna. Beug eta sia teu bisa nyaba ke muka. Anu geulis. Jawabna ngahina pisan. Montong ngahina basa sia sampean. Can puguh sampean unggul jadi jawara deuleu. Tema Jaka harita teh. Mun bener wani dilagar pada lemor, sok atuh. Sampean geura maju. Sakarep ingsun bakal diayonan deuleu. Harita keneh para mitra sadaya srog duanana pa. Para sang kuda-kuda menisargut naker sareseg naker. Rek parabut umur begalan pati para mitra pada ngalamusuh. Dek, si Rabok narajang tarik naker. Jaka ngagiwar bari rek ngarawela pereupna anu nyolonong kana dada. Tapi teu kaburu gap sabab ukur serangan palsu wungkul. Rikat pereup si Rabok harita ditarik deui semu dongko. Terus nyapu kana suku Jaka teh. Jaka luncat ka gigir. Pindah kuda-kuda bari dampal leungeunna dikipratkeun. Ngarah kana sirah musuh. Harita si Rabok para mitra sadaya ngelok. Bari harita teh mepeg kana lebah pigeulang Jaka. Tapi duanana ge ulina teh karsit naker. Saha nu bakal unggul jeung asor harita can bisa nangtukeun. Satengah jam para mitra atuh tarungna. Nu tarung pada boborot ku kesang. Dua rombongan keur ijen patutunggalan. Para mitra kacida ramena pada hayang unggul tarungna harita teh sarungkan jadi pangeusi astana. Sedengkeun ai Rahmina dirempuk dua, ai Jaka jeung si Rabok papada
manehna patutunggalan. Beuki lila beuki kanyahoan sahanu unggul sanu asor. Pihak Rahmi para mitra jeung Ningsih dibarengan ku Nyi Sumi tarungna harita. Ningsih rada kateter eleh jajaten tapi Nyi Sumi mere tanaga. Meuni atuh meh-mehan atuh kabeunangan Ningsih teh. Atuh Nining teh sabab jadi dasar pokona eleh pusaka para mitra bedogna lamun diadukeun pasti bedog manehna bakal rampung nyaeta ku bedog nu disebut si gelap teh alias si kilap. Atuh Nining harita ukur bisa ngabela diri. Cung cacing cek micenan seseukeut bedog jeung nyaho dina kaayan musuh geus dina rada lemah. Harita nu diserang teh Nining we. Tapi Nyi Sumi bisa ngahalangan sing sakur gerakan Rahmi di mana rek nyerang ka Nining. Para mitra harita Rahmi tuluy nyarita, "Mon sia." Bari jebi bibirna. "Tulus sia salaki sia direbut ku aing, hiji-hiji sia ku aing dipodaran." Harita kene para mitra hiuk bedog anu kasebut si gelap teh ngolebat. Tarik naker hadena we. Nyi Nining waspada rikat luncat ka gigir. Harita para mitra sadaya seranganana dihalangan ku Nyi Sumi. Sia deuleng halangan serangan aing. Mentong loba omong sia ngaranna ge tarung, cek Nyi Sumi. Para wargi anu mulia, harita teh atuh pikeun anu tarung memang ragot naker. Sabalikna si Rabok nu tarung jeung Jaka harita kateter. Minang aya pereup anu teu katakis komo sanggeus Jaka ngaluarkeun ilmu jurus anu disebut cenah para mitra jurus jaran menia sababaraha kali tikusruk nyium taneuh si Rabok teh ngan bubuhan jawara sakumaha ripuhna ge kuat hudang deui para wargi. Harita teh sanggeus ngarasa ripuh ngayonan di lagar harita si Rabok kuat nyabut pusaka anu disebut nyaeta tongkat batu karang. Sorot nama taksilo anu nenyo harita dibubat babitkeun ka gigir. Para mitra Jaka luncat ka tukang atuh panona neuteup kana eta bedog pusaka nu keur diteangan sanes bedog. Ku tongkat pusaka nu keur diteangan nyaeta mangrupa lamun dicabut mangrupa keris. Puringkak bulu punukna cengkat sabab inget eta teh atuh memang pusaka nu rada hese di ayonanana. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Memang harita ge para mitra sadaya si Rabok. Atuh geus kitu manehanana rek ngagunakeunna siasatna, api-api atuh manehna mundur padahal asup ka jero guha. Teorina eueuh deui sangkan Jaka kasenteg ku tempat manehanana keuna ku pitapaknya teh asup ka sumur racun. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita teh tuluy Jaka nyarita. Rek naon andika unur-unuran sia kisila? Tarung mah di dieu di luar. Aku mah dewek we. Ek tarung di jero guha hayu dewek mah. Ek tarung di luar sok. Lamun andika bener-bener gede wawanen, yuk tarung di jero guha. Sok wae da moal burung dilawanan ku aing ge. Kitu ceuk Jaka para mitra sadaya. Harita anu memang pikeun Jaka teu inget yen sabenerna manehna asup kana pitapak. Puguh we seuri luar biasa dina jero hatena pikeun si Rabok mah. Sakedeung deui sia bakal modar deuleu. Eta awewe duanana ku aing rek dijanjikan atawa dipake harem keur aing. Keur kasenangan aing sakitu gareulisna, sakitu marohona. Kitu para mitra sadaya. Harita keneh teu sadar yen Jaka asup kana pitapak. Barang harita asup ka jero guha. Tuluy Jaka nyarita deui. Sok sia tarung tong unur-unuran wae sia buaya. Pikeun kula soal mundur lain mundur eleh deuleu tapi atar. Barki asup beuki maju teu loba catur harita keneh. Tuluy atuh pikeun si Rabok geus seuri deui manehna geus ngajanteng di hiji tempat. Tuluy manehanana siap sadia rek nganincak hiji kunci anu memang eta kunci lamun ditincak mangka bakal ngajeblak. Sok sia budak mora mun wani maju ka dieu. Sok tarung di dieu lega tempatna di dieu mah. Jeung daripada urang tarung di luar panas di dieu mah tiis sok. Teu loba catur Jaka harita teh asup. Na atuh para mitra berang nincak anu hiji tempat rada lega, harita keneh atuh
Pikeun si Rabok teu buat catur gejering ditincaku si Rabok puguh we langsung muka blas harita keneh Jaka asup. Kana hiji rohangan para wargi sadaya bubuhan Jaka rancasan geus dilatih. Manehanana barang asup kana guha ge siga nu ngalayang we para wargi. Awakna teh jadi hampang sapada harita. Tuluy Jaka manehanana inget sadar. Astagfirullahaladzim. Aing asup kana pitapak. Kitu cek Jaka Wanara. Para mitra sadaya ningali musuhna asup kana eta jurang nu disebut para wargi sumuracun teh harita seuring ngagak-gak pikeun si Rabok. Lebok susia. Rasakeun ku tulang beheung sia deuleu. Senjata aing nu pamungkas. Sia bakal modar deuleu. Dihakan ku bangsa seungseureun dan sasatuan nu garalak. Sok sanajan teu kitu ge sia modar ku maneh. Lantaran sumur bau hangruk baris ditutupan ku aing ayeuna keneh. Kitu ceuk si Rabok para wargi sadaya. Harita teh masih keneh dina kayan muka eta sumur. Harita Jaka sadar barang ningali kaluhur masih keneh aya cahaya. Bubuhan manehna geus biasa baheula di guha walet teh manehna ancul-anculan hampang dina ara awakna ngahampangan tuluy para wargi barang manehna karasa yen manehna napak ka hiji tempat langsung harita Jaka Wanara ngagunakeun elmuna pikeun ngajaul kaluhur satakar tanaga. Barang pisan harita teh panto rek nutup pisan panto eta sumur. Pas pisan Jaka bisa keluar. Celeng, cele manehanana bisa keluar. Hampir teu katingali ku mata. Pikeun si Rabok ke manehna gogodeg luar biasa. Keheul kabina-bina barang ningali musuhna bisa keluar ti sumur racun. Kakara umur-umuran manggih lawan model kieu. Biasana malawan sakumaha tanggohna ge moal kuat lamun geus asup ka sumur racun, pasti manehna moal bisa kaluar deui. Tapi sabalikna pikeun musuh sanajan budak ngora, manehna bisa kaluar ti sumur racun. Disangka kula bakal modar kuno kitu? Keheulaanan baraya. Sok wani amun sia, maju deui sia. Urang tuluykeun tarung ulah nipu. Ayo sia ayeuna mah aing geus nyaho. Lamun sia wani-wani tarung di dieu mangka sia nu bakal asup ka sumur racun deuleu. Dikitukeun mat loba catur gajeleng harita keneh si Rabok kaluar deui tina guha para mitra lantaran rusiahna geus kabongkar bisa-bisa manehna sorangan nu asup kana jero sumur racun. Wah, sok sia di dieu wani mah. Cek si Rabok para mitra bari nangtang-nangtang bari ngacungkeun senjata nu disebut tongkat batu karang teh nu mangrupa hiji keris. Pikeun Jaka para mitra manehanana terus ngagerendeng. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Gusti nang tayungan sareng nyubadanan kana maksad abdi bade ngarebut pusaka nu disebut tongkat batu karang anu guru abdi sareng bade males pati ka jalmi anu hianat ka papara jalmi deui. Hei tongkat batu karang, kula kawakilan ku guru kula, menit ieu, detik ieu, jam ieu, anjeun kudu mulang deui ka asal. Neuk teu kleuker meulah jantung, lain kula kumawani kanu ngeusian anjeun, tapi kula nyaah supaya anjeun ulah aya dina leungeun jalma anu jahat anu salawasna, nyaeta ngesahkeun getih-getih manusia anu balener. Kitu cek Jaka marancahan senjata anu disebut tongkat batu karang teh. Harita si Rabok bari harita teh manehanana narajang ngulangkeun pusaka dipake nyerang ka Jaka. Sanajan 1000 kali rikat oge Jaka semohe lungse ngejatna perbawa pusaka nu mashhur teh jeung manehna tas ngerahkeun tanaga nu lain lumayan sabada kaluar tina sumur racun. Kuciwak congo pusaka moro lebaha beheungna tapi pikeun para mitra sadaya harita keneh atuh pikeun para wargi sadaya Jaka manehanana tenang naker. Beuk situ para wargi sadaya ngalugat legotkeun awakna bari dina kaayaan luar biasa para wargi sadaya. Memang tarung dua jawara teh lain tarung anu leleutikan hiji tarung anu anggeus-anggeusan. Tunda carita kaayaanana Jaka ngalawan ka si Rabok kocapkeun para wargi.
Harita kene Rahmi barang manehanana nyerang ku bedog anu disebut si gelap teh teu loba catur para wargi sadaya. Harita kene atuh harita barang bedog geus ngolebat harita terek keuna pisan ka nyinining harit ngagerendeng. Aing ajal ayeuna ceuk nyinining bari peureum tumarima kana titis tulis kulak canggem bagja awak. Harita kene para mitra sadaya atuh teu loba catur barang harita bedog rek keuna pisan harita para wargi sadaya nyisumi kaburu nyerang nyaeta ka anu disebut serangan anu diserangkeun ku Nyi Rahmi teh. Memang para wargi atuh barang harita teh bedog rek keuna pisan harita kene katahan ku bedogna nyisumi. Dua bedog harita teh para mitra potong harita kene. Puguh we jaba harita teh bedog anu si gelap teh ngacleng harita teh barang geus ngacleng teu loba catur disamer para mitra ku popotongan bedog boga nyisumi. Naat we belesa teh cerem eta bedog gesesa teh nu disebut popotongan bedog teh harita kene nyamer kana awakna Rahmi. Harita kene Rahmi ngagoak para mitra sadaya bari jeung ngaboborot ku getih lantaran awakna kasamer ku eta bedog bari nancem dina palebah beuteungna nu deukeut-deukeut kana dada. Ngaso heula para mitra anu mulia. Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng akibatna pikeun Rahmi mulih ka jati mulang ka asal. Harita keneh para mitra baloboran ku getih. Geus kitu mah jeung aneh de robah awak Rahmi anu memang para mitra tadina siga wanoja teh geuning lami-lami mah robah anjeunna jadi kulitna para reot atuh buukna jadi bodas cige badis we nini nepi kana titis tulisna Rahmi. Barang ningali kayan Rahmi geus maot harita keneh si rabok tuluy nafsu luar biasa. Manehna anggeus-anggeussan harita rek nyerang ka Jaka Wanara teh. Kurang ajar sia. Ya senjata aing deuleu. Harita keneh para wargi sadaya, senjata anu disebut teh nyaeta tongkat batu karang diamangkeun ngan pikeun Jaka teu loba catur. Manehna ngagunakeun ilmu anu disebut cenah ajining rasa teh. Ilmu ajining rasa nu boga kakuatan luar biasa, bisa nyedot tanaga batur, malah harita kene aneh luar biasa. Barang atuh rek disudukeun eta keris anu disebut tongkat batu karang teh ka Jaka. Aneh luar biasa. Lain keuna ditusukeun tapi keris teh bisa meped kana awak ke Jaka Wanara. Sakalian harita teh kabawa pisan jeung si rabokna para wargi sadaya. Puguh we tumerapna ka si rabok manehna reuwas luar biasa. Lantaran siga nu disedot ku besi samprani bae. Awakna beuki lila beuki ngadeuketan. Barang harita tel atuh senjata nu disebut tongkat batu karang teh napel kan awak Jaka rancasan alias Jaka Wanara nu disebut Jawara batu karang. Aneh eta senjata leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Puguh we si rabok reuwas luar biasa. Manehanana rek ngalesotkeun diri teu bisa dina kayan kitu teu loba catur. Pikeun Jaka tuluy nyarita ngagerendeng jero hatena. Mama, yeuh, abdi janji yen nu mateni mama ku abdi kudu dipaehan ayeuna keneh. Jabron harita keneh. Leungeun Jaka ngabentur siraha si rabok. Puguh luar biasa para mitra sadaya. Nepi ka bejan sira-si rabok harita keneh ngagoler mani getih patunjang-tunjang jeung Rahmi. Duanana mulih ka jati mulang ka asal para mitra sadaya akibat katelengesan manehanana. Geus kitu mah para wargi sadaya nu ti haranap terus daratang nyalampeurkeun, malah mah para wargi tanah oge jeung pidin nyampeurkeun. Pon kitu deui para mitra Abah Jangkung. Abah Jangkung ningali kaayan kitu tuluy nyarita. Ye, bubuhan eta teh dulu siapa guron? Modarna ge nya kitu we. Da ngagugulukeun anu teu beres. Geus barudak ayeuna mah urang baralik we nuhun Ujang. Aduh, Ujang minangka Jawara batu karang Ujang teh. Nuhun Ujang nuhun. Kitu ceuk Abah Jangkung minangka pupuhu di eta lembur.
Dongeng na tamat para mitra sadaya. Rupina dugi ka dieu bae carios nyambung nuju dueuna Jawara Batu Karang.